Pokoknya mah subscribe Anton Abok TV. Mepai jalan setapak ngajuk-juk ka hiji lembur teu karasa capekna sabab aya nu diteu hujan angin cerdar gelap teu aya periuhan sanajan awak rancucut teu paduli kajeung. Reka ngomong mawar modas numuali lakar sukan dea moal gagal kembang bus ayanu boga balik deh asa koyap lempang gini asa ngalayan deka sama Rasa capek sabab puri naik ojek cenah ojek hujan angin terdar gelap tiap keriuhan sadar awak mencucut depaduli kajenteri nu penting tuju reka ngomong mawar bodas numo alilakal hujan tea moa gagal kembang ges ayah nuboga balik teh asa korea lempak ke asa ngalaya lamun bakal nyeri hati orang kesudi teri pikiran di penyakit pikiran di penyakit teka sawah yang Koream kesulitan, pikiran di penyakit, pikiran api penyakit. Pokoknya mah subscribe Anton Abok TV.